Kade ulah nepi ka eleh sia teh. Heuh Pul, siap Pul. Heeh, eta kertasna geus dibasihan can. Make ciduh we Pul. Eh, ari maneh? Geus siap can maneh Jeng? Geus aman eta mah. Oh, heuh atuh. Kade si Epul mah rada lingas. Leh, lingas naon tinggal itu. Musuh terlihat sia teh lain lawan buru ih, lain cicing wae. Oh, heuh Pul. Sok sok sia teh. Aduh nyeri Ipul kana panon ih. Tong hareup teuing sia teh. Awas munduran saeutik. Alah sia potong euy, kumaha tuh? Geus ane Pul ah nyeri euy. Ieu aduh. Alah kuat kabeureum kitu eta sia teh. Heuh Pul ngaburi nyai. Sok bareng Ki. Ah, satim jeung maneh mah beban ah sia teh. Eh, bapak naha di dieu? Ka ambe. Ih, jagoan bapak euy. Eh atuh piling bapak mah kuat. Ieu budak teh keur teu aman. Heuh pak diserang wae nya ieu bedilna potong deh. Keun ku bapak urang lawanan lah. Heuh pak jaragoan. Saha lawanna si Jeding? Heeh, jeung si Iki pak. Bagong teh lah. Anjing sia teh sopan ka kolot teh. Bukan sami mitian atuh.